Yo, Pak. Sok sok kira sok mong, yuk. Biasa. Si Dona nanya lah. Enggak, sok langsung we. Oh, biasa do, kita ngomain motor ya do. Ayo kita naon do. Ya aing cek mana teh. Do, ya aing rek ngagadekeun motor gitu ya. Ya aing ngagadekeun motor. Oke heula tuh. Semprak. Ya aing ngagadekeun motor gitu 200 mah. Si Mang Jack butuhan duit, si Mang Jack. Si Kuyu butuhan duit gitu. Oh. Ya, ya aing ngagadekeun motor. Balik dong. Ya aing rek ngagadekeun motor euy gitu. Ya aing ngagadekeun motor euy. Si kudu Kela. Can, sok. Si Kuyu butuh duit 200 gitu. Si Kuyu butuh duit 200. Oh. Halus gitu. Awas ya, awas ya. Kayak ngomong yuk, halus gitu motorna. Oh. Sok. Halus gitu motorna do. Lumayan gitu. Lumayan. Sok aya. Nyata suka do. Sok aya irikan heula. Wah, motor butut kieu maneh mah. Hayo sok kumaha ieu teh? 200 euy, Mas. Oh. Geus sok aing 200 lah, sok digade, sok tunai dia gitu sok. Eh kitu hayang sabaraha do? 200. Oh, meuli lagi ngan 300, meuli udah gaduh 200 do. Eh, kan. Wah, geus sok aing paling gade 200 ya gitu. Gitu ya. Ayo duitna we. Oh iya iya. Aya. Sok. Gas. Heeh, sok mau langsung. Iya, geus ku aing gade 200 lah. Oh iya do, geus 200 mah. Aya ya kebenaran aing duitna tuh pas pisan do 200 tuh. Oh, aing keur Oh. butuh. Ah, iya 200 do. Heuh. Ah, nya. Ulah ngomong kitu, do, mana mah cicing baru narima ulah keur butuh cek aing pan. Heeh. Oh. Sok. Iya do, 200 mah aya ya pas-pasan pisan do 200 tah. Oh deui aing teu boga deui. Heuh, geus lah, nuhun. Eh, geus nuhun Geus, teh geus, teh nuhun. motorna. Heuh, geus nuhun atuh nya. Heeh, jing. Gitu, geus. Ah, mantap. Balik layar ya. Kade kapesakan. Ayo motorna. Di dieu lah, hareup baca ka dulu ya. Balik layar guys. Iya. Tah kata sarua lempang deui ti ditu. Iya, iya, ti dieu. Duh, aing jadi lieur kieu. Coba deh motor aing mana nginjem teh si Uje maneh mah je do. Aduh, aing kumaha ieu teh ka si Uje euy. Maneh teh molongo we. Naon penting mah aing mulungan gitu we geus. Penting mah aing meunang duit. Sok gitu. Heeh, nyaho aing mah nulungan. Wah. Heeh, nu penting mah aing manulungan maneh we yuk gitu sok. Heeh, aing nu penting mah nulungan maneh we yuk. Aing meunangna digadekeun kira sok. Aing meunang. Aing meunangna digadekeun ku aing tah 200.000 gitu. Aing meunang ku aing digadekeun tah 200.000. Ya. Si Marjon. Duh, kumaha tuh aing ka si Uje nya? Hah, jadi pusing kieu aing. Bang Bayu terakhir kan apa tadi? Ya? Saya terakhir, saya tiga. Balik tuturkeun aing ini teh maneh mah. Kumaha tuh aing ka si Uje nya? Hah, jadi pusing kieu aing. Balik aneh sok. Heeh. Tong tong cenah kasorot aingna. Oke, nyorot aingna ka dieu we lempangna. Tadi itu mana lalumpang ngulon kudu mah. Di mana ti dieu tuh ngaranna kah? Ah, heeh. Titik. Nah, Kayaknya kasorot. Eh, oh yang kudu si Uje nya kalau ada mana? Ieu tuh ya. Oh, duit geus beak. Yeuy, 200.000 aja euy. Cang nih.